penting malam naon? Malam minggu ya nak. Anjang malu dah. Nggak mau ke Bogo dia ngajakan yang nganjang. Ih, dia mah karena kabogo. Bapak anak kabogo kau yang anjangan. Lu bener dia. Oh. Boga jeung dia ka Bogo nak. Gitu. Dan ngomong ke aing ya di Boga mah. Emang dia bawa kabogo? Ih, dia mah. Nggak nanya karena aing sih yang seruan itu Boga. Kan ulah ngomong-ngomong ke Bogo. Di Boga mah terima baik kenyataan. Oh, geus urang terimakeun bae burung. Duh, Numpang nanya. nanya naon? Jomblonya. Ada hari jomblo mah, nongkrong jadi pos be. Sok bener, kakak mah. Atunya lah hari jomblo mah, jangan nongkrong lagi di pos bae. Ya, kakak nak balik kalian ya? Oke? Tuh. Kepangna saeung si eta ge jomblo. Ya. Kan sombong aja eta. Oh. Aing kebal-kebal di ditu mah besi katularan jomblo pemudak. Aing ge jomblo. Sombong bae ge. Itu gede lo datang. Oh. Oh, iya oh. Oh, beneran aja eta. Di mana dia? Meper aing. Meper bae dia mau unggal poe. Oh, nya. Ih, atuh kumaha ngaranna kahirupan dia mah. Make naon dia meperna? Pakai hamplasnya. Muhna mah jubur seeng di hamplas. Make lala makan lah, panglah lecet. Oh no. Sama dia bae, boga-boga dia. Ih, ayo geus urang mabar bae. Ayo. Aing ngekaselan yo. Ih, neng lagi lobet. Ceneng nginjem ya. Ayo lobet. Boga-boga saha ya? Boga aing. Dia yang modal ge boga aing ngakuan bae. Wih, sok asal bae lamun Boga ngomong. aing. Oh, paribut bae. Oh, siap kuliah ge. Muhna mah jubur aing, jubur seeng di hamplas. Kalalam. Oke, up, ulang deh. Ciri. Tilu. Meper aing. Muhna mah jubur seeng di hamplas. Make lala makan lah, panglah lecet.